من أنا من أنا من أنا لولاكم كيفما maksud al-azom, maksud anu agung teh minanika teh tujuan anak hiji al-ta'abud kedua wa-ta'aruf. Nah, dari saya tahu ini nikah ya, aing menikah tuh aing mana yang ucap deh semoga tujuan ini Ibu Zoni kurang niat yang dikatakan kita abud karena ibadah Allah. Nambah ibadah, ini takut ibadah itu ke Allah. Nukat tiba sunnati Rasul yang aing manut karena sunnah Rasul sebab Rasul tadi juga anika sunnati paman rogiba an sunnati falesan Rasul itu tujuan nikah mah ulama hiji ta'abud ibadah kedua ta'aruf katilu teh istiba'ur sunnati Rasul. Jadi itu anut nututkeun laku lampah Rasul perintahkeun nikah Rasul nikah ka 9. Aku udah umat negeri dia aja. Nikah lu. Kali kuna watasi ulu waladi wan nasab bakal ngahasilkeun anak jeung katurunan. Itu tujuanana. Jadi ya dikatakeun kumaha cenah lamun hayang hasil anak jeung katurunan iyalah kudu ditandur. Urang ban pertama di bumi teh urang sawah hujanan aya langsung urang atawa kolektor. Saduana sanggeus eta urang nyebar bini di aya hasil panen bagus. Sanggeus bibit ditanjep-tanjep udah ditandur kakak dioyos. Eta kudu dioyos, lamun teu dioyos, kena bakal moal bener sawah teh kawasan dioyos. Teu kaoyos adalah buktina tupan kawasan sawah. Baju kutan, sawah nanya baju kutan. Jadi sanggeus urang ngacepkeun sawah tua. Oyos bohong. Kawin geus cep lang beeueuh. Kumaha balik gede beuting terus bae. Ayah truk. Goyang habis. Kakak buat kali katul malum, pertingkahan geus malum. Biasa ditandur di oyos kurang ada disemprot. Apalagi kali petani disemprot pakai ya sampai kena hama. Disalubu hasilnya bagus. Oke, warna di mada di labad sholat tinggal kurang tungguan kurang mangsa ke bakal datang badi sholat bakal petela bagus nah hasilnya gitu. Lamun hamana kurang disemprot. Ada juga yang uyuh. Boralan. Beda dua ahli petani itu ibaratnya jadi bilang kisah dua baik. Pertama, orang nikah wan urang cak nyebar bini heulan bagus bininya. Jadi baraan urang pan asal urang di sawah. Asal manusia itu di sawah. Iman di sawah guys. Urang di sawah beresnya urang eta dina beas dahar sangu. Nah, ngadahar da bauna buah-buahan. Engke eta bakal jadi sperma. Nah, bakal caiman duit lah. Bagus, engke eta bakal nyebutna ge bagus. Jadi urang gak asal di sawah bakal. Nah, jadi urang mah panjenengan asal di sawah eta sperma eta tina salima anak. Bah. Udah bagus, mantan jadi banget dan musim rapi bagus udah barang kita bakal jadi itu sperma. Kita mas gitu, ya timbul ya, ya cara nandur ya ada batang terus. Wakaja juga ugai mangkono. Wa
Wa kadzalika lan utawi mangkono adamul husuli. Anak anu bagus minta turunan eta teh badri zauz kudu dilewatkeun nyebar bini salakina. Salaki teh nyebar bini kuali teh tebak pesona heula nya. Jeung ladang epan alam marwaati nya urang boga sawah. Sanggeus boga sawah dina pamajikan wa jauh-jauh kakara pedinya alati ya ali laduh ke urang boga pamajikan awe anu halal. Lamun geus halal cek Gusti Allah qala ta'ala nisa'ukum harsul lakum fa'atu harsakum annasikum wa qaddimu li anfusikum. Nah, ali pamajikan sia kabeh harsakum eta teh sawah boga anjeun kabeh. Terus atuh harsakum datang sia ka sawah. Kumaha anasikum atuh kumaha sia? Deuk gigit teh bisana. Deuk hareup teh bisana. Aduh. Deuk ditongengkeun teh bisana. Tepat Alex. Nah, urang ari pamajikan urang mah nu halal atuh kumaha sia. Udah kamar mandi Alex. Itu pembagian anas itu. Atau kumaha kalap sia bisa digigit dan dibully. Diberkeun. Kumaha bae ge, bebas. Wa otim mulyang resikum. Dalakeun awak anjing anu maha deui sing mantap padarat maulah. Ulah. Gimana bae. Ulah. Suami keun teu dilu dong kolek. Wih. Dengan kita cek Gusti Allah gitu lagi anas itu kumaha aing we. Ieu main silakeun di dalam buat diputar dua gangsi. Gangsi. Enggak beda sama cenaya sama beda. Coba bayangin be. Siapa nama ibu-ibunya dosa. Milik kolong. Wa sababin nuzul hadhil ayat utawi sabab turune iki ayat annal muslimina iku satune wa muslim kabeh. Wa qalu mangga ngucap ya muslimin inna na'tin nisa ibarakatin. Inna satune kita na'ti iku nekani jima an-nisa iku nekani jima isun an-nisa ing nisa barakatin halekang julum halekang julum apa itu julum iki sing orang Jawa nya di julum yuk nah julum teh julum apa iki ya depak apa depanya sayang jeung bet tadi depak julum teh depak nya sana mah depak ada depak waqo imatin dan hale kang adan kuat wa mustaliko yatim lan pirang-pirang kang telanjang kimochi wa minna aidina lan dalam antarane Arab sira kabeh dalam Arab teh ieu nisa aidina di dalam Arab nisa wa min halqihina lan saking burine ieu nisa bada ayakuna ma'ti wahidatan ing dalam sausana yen ta'ana ma'ti opo kang den tekani wahidatan kang suwiji. Aduh mantap puji ulama ilmu asbabul ayat bahwasanya jelema muslim teh ngucap ieu na'tin nisa. Jadi anjeun teh lamun kaji makan awe barakatin wa qaimatin wa musqalikatin dek bari depak bari nangtung gemanten walikatin baina aidina nek bari talanjang pamajikan urang amin hol diburi anak dia ayo semangat diburi awas dengan bol
balik bulan. Wa qalati al yahudu mangkang ucap Yahudi Yahudi ma antum illa amsalil bahimi ma orana antum tawi sira kabeh illa amsilatiku angin pirang-pirang amsil bahimati iku pirang-pirang padane raja kaya apa seumpamane raja kaya semua ulah teh dihantam diburi berdua. Aduh. Tinggal ditangtungkeun ditonggeng geus diburi wah. Ulah apa cek orang Yahudi ge. Orang Yahudi ngomong gitu. Lakina tetapi ne natihina iku nakani jima apa kita hunna ing dalem wedon ing dalem misa ala hayatin ingat hayatin wahidatin ingat tingkah sawiji cek orang Yahudi ge ulah hai hantam diburi bari tonggeng doang kebawa sia mah tai orang Yahudi panggil kamu di kana bawah wa inna lanajidu fi Taurat lan satu hune kita lanazida fi Taurat iku yakti nemu fi Taurat di dalam kitab Taurat bukan Yahudi timbungan memang kitab Taurat anak kuli icianin satu hune saban-saban nekani jima nuti kang nekani linisa kang nekani jima linisa opo wedon ghairul istalaqi itu kang lemah istalaqoi kang melamah ya kan jelema nakarak melemah pasrah bahasa urang mah nakarak mulai memanas nih sekarang danasin iku kotor awal iku kotor hingga munggu Allah. Nah, jadi manggihan dina kitab Taurat ge lamun jima teh itu eueuh dina ge eta kudu bari urang posisina melemah bari nakarak nular. Nah, lamun seharian tinggal karakter posisi siawena ye eta teh janasin reget eta kotor nggawa ulah ieu mah hayang ai kana jadi mantap hukuman makruh ulama nya lamun urang jima sewaktu-waktu dikang sok hayang diluhur dawa dihantam diburi makruh tapi hari ku panasar dan naon sih tadi anjing siapa kebayang sekalinya baik buat ini keseloba bahwa manjang nyaho wah ini masih yang mengges nyaho posisi pak udah terus sulit ya kurang kali Dede herasin dede kawin kuarin teu bisa awe dikelasin di mah dede herasin dede herasin dede dede herasin fa'ajaballahu mangkana bohongkeun Allah sapa Allah taala ayyahuda iyyahudi tapi hadal ayat ing dalem itu mangka iku ing dalem iki ayat dalatun utawi nuduhkeun ala jawazin ing atase wenange ityanin rajuli oleh nekani cimane wong lanang jauh jadi ing atase pamajikane iki rajul ala ai kaifiatin ing atase endi tingkah wahalin lan tegese tingkah saakang kersai rajul min yamin nyatane wong iku aku mungkin bari diuk
Wastala qoin lan bari nangkara wan bari talanjang wasnya bari melemah bari telentang bahasana mah telentang telentang teh gitu bari nangkara kurang wa min aijihatin lan tegese ala-ala jihati sya'aman li ala-ala jihad tersaisut min paukin saking arah-arah luhur di luhur jadi wa min tahtin lan saking arah-arah kasor wa min waroin lan saking arah buri wa min kudamin lan saking arah pekman di arah wahidin kang sawiji nah dina ieu cek musolif cek ieu nyarita geunana perdebatan di Yahudi guys cek Imam Musolif dina Yahudi dina ieu ayat teh nuduhkeun ngawenangkeun bahwa menang ngajima pangajikan dina berbagai tingkah kumaha sia dudukeun dina ayat ieu ye cek Musolif min yamin sia nek bari beuti ka jimama lu akudin nek bari diuk kan bisa mah kumaha bari diuknya ai kumaha nek bari telentang wa min ai jihadin sa eta arahna kumaha sia aja deh au min kaukin deuh dina arah di luhur deuh kurang dihandap kami dulu, bilang dihandap. Nah, mintakin di itu dihandap, wamin warohin dan diburi, waktu kami dan diharap dihantam nak. Ada ayang kabeh. Jadi buka ulang ya. Kere. Wamin kudamin lah, harap pejeman. Wabi ayin waktu salah tinggal di waktu kumaha siap. Min ayi waktin sa'ala ning dalam di waktu saat kata kirojul milai di dalam bumi awan harilan siang badaan kana di dalam sausane satune anak ieu kamana terjadi mana zaman muda anai kamana yang jauh tinggal sih Pandina pikir nyaritakan gitu lamun ketiga urang gergi eta panu hade tak metret aya disebut pandina we bahasa gaulnya asli pandina teh dulu hak itu bi jadi masalah eta kualipan kerame masalah tentu pandina memang sok itu jadi itu perdebatan orang ini masalah keturunan karena kan ngeluarin angin iya ayat gua kemana-mana nah jadi ketika bikin dek asisi kedong apa nih muka ya kepan ini angin teh masuk up niu kan itu udah berarti lamun ketika muka dari saya bes iya biasanya kawan memuat janda eta itu kan keluar angin tidak bolong cek ketika keluar angin dina liang-liang eta kan batal
Nah ketika angin keluar dirinya, nah lamun keluarna eta angin di luar itu kayak dong angin di luar terbuka, oh asup keluar bus. Eta mah teu bakal, kecuali keluar tina liang, berarti di jero eta berarti aya liang tilu, aya liang orok, liang caigi, liang jakar. Ini lagi orang apa nih? Eta yang tilu liangna, maka kurangnya bisa masuk. Eta yang tilu liang, eta yang liang tadi jadi jojo. Kalau jadi gila amat ya kirinya dah sebelum didinya mata. Ya Allah. Nah liang apalagi Allah orok apalagi urang dah, apalagi boga lagi jadinya aya liang apalagi cengki. Berarti orang lain deui. Jawaban lain deui. Apa yang ada? Keluar orang mati nomor bisa-bisa yang gede mau apa lagi orang main deh dia. Dia main man. Ini mah ya bos kali man. Tadi kalau Aidi nafsu. Dia berarti emang oh sebenarnya dua kemari. Kamu kurang ngelihat itu mantap ngawaris karena rabun. Alah. Kenapa lagi ulah? Alah. Iya benar. Jadi kamu dipikir-pikir mau aku tidak mau doa urut orok mau dipakai di kurang menjadi. Aku lagi yang iya ayah deui. Jeung ki aya, jeung keluar orok aya, jeung bobogan aya, boga urang aya. Jika nanti itu kalau disasar kurang kayak nyaman ya. Jadi ayah paragina eta disebut rezekinya. Panas. Permasalahan. Awewe eta na ikut rasakeun. Lamun ke sok aya tina ieu tapi da lamun kaluar tina beunteuk krabet sok aya rembes didinya. Has eta mah batal. Batal eta mah lamun boga wudu ya mah batal lamun di luar mah gitu tali teh muka angin asup ngetop bukan dibusu deh. Kita mempermasalahkan itu di mana kita berarti otomatis ya. Otomatis. Masalahnya dia kok saya kandinya pun ada permasalahan kan nanya kita masalah sebentar ini naik jadi itu dari guru seperti itu. Jadi lamun sok aya keluar dokter boy ke awal nama. Dokter boy di Bali masih mau ngerenes kos itu bae. Main radio doang. Iya. Lamun ngarasa rembes dina yang ada nu ibu biada. Eta bisa batal hubungan atau urang kudu deui mah lamun tetep ka nu kitu luar teh angin itu. Keluar bus. Panas diri saya gini Oh. Saya lagi ngolah Allah.